Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barudak kelas 4, kumaha damang? Alhamdulillah. Mudah-mudahan barudak senantiasa aya dina lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Hatur nuhun kamari atos ngerjakeun ulangan hariana. Masya Allah nilainya aralus. Alhamdulillahnya. Nah, kangge dinten ayeuna urang pengajaran kedua bab 2 nyaeta ngenaan hemat energi. Nah, sok mangga sadayana buka halaman 16. Di dia aya maca carita. Mangga dibaca caritana ti halaman 16 dugi ka halaman 18. Nah, di halaman 18 aya ngapalkeun harti kecap. Dina ngapalkeun harti kecap ieu aya sabaraha hiji 2 3 4 5 6. Insyaallah tariasanya barudak mah tos paralinter insyaallah. Nah, dina saatos ngapalkeun harti kecap aya pancen hiji, pancen 2, sareng pancen 3. Mangga tiasa dikerjakeun. Kumargi saatos ieu minggu payuna urang tos ka materi anu salajengna nya. Sok mangga sapertos biasa tugasna dikintun ka ibu anu ngapalkeun harti kecap tiasa melalui voice note, anu pancen hiji tiasa melalui foto. Hatur nuhun ya barudak. Mangga sing semangat diajarna, mudah-mudahan dilancarkeun dina pengerjaanna. Hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.